Ngadamal opak mini season kedua meni asa kuleuk-leuk teh beda we jiga budak anu keur imah-imahan kat dicomotan saeutik sa gede-gede sukro. Ieu teh abdi nuju nutuan si sampe kenging nyepan cuman bedana ieu teh si sampeuna teh ku abdi teh diparut nganggo parudan paranti wortel. Padahal ieu teh sami sampe batur kamari tapi jadi beye pisan geuningan. Kin heula ngopak nama aya nama urang naik heula ka luhur da si karungna teh masih keneh dianggo moe opak. Ku abdi teh si hana ditinggalkeun si tah antosan dihandap tapi da kalah ngerenyeng tungtung nama ditaekeun we deui ka dieu. Tah ieu nu hiji nama masih keneh eumel-eumel anu ieu mah nu na karung biru entos garing urang langsung we diangkat candak we ka dieu ka bumi. Tapi kin heula urang meresan heula ieu nu pabalatak da saur si hana mah ieu teh kereta api. Ieu ge bade diperenan teh meni ulah geuning tuh kekeremengan. Keun we lah si hana mah kekeremengan oge ayeuna mah urang langsung we ieu amparkeun karungna ulang langsung we diwadahan. Pek teh si hana nyampeurkeun majana teh cenah mama ieu keripik enak cenah langsung we ning tuh diemaman bari jeung can digoreng oge. Keun we ku abdi teh diantepan da ieu mah tos asak ieu. Ieu teh babaning kurenyah meureunna ning tuh si hana tos nyomot deui ngahuap deui da nyaeta ipis kan opak minina oge. Tah ieu mah anu tos diwadahan mah urang simpen heula ka ditu kabumikeun. Tah ayeuna mah lanjut we urang nyieun opakna. Da kulantaran si opakna teh bieu teuing teu jiga kamari hipu apa pedah ieu mah diparut sugannya. Jadi we ku abdi teh ieu dicomotan nganggo senok ager. Ieu teh meni laleuk-leuk teu beda we ti budak anu imah-imahan nyomotan isi sampeuna kat sacomot saageng-ageng sukro. Ieu teh sampeuna hiji keng sabaskom kieu teh ti enena da nyaeta enena teh kalah gering bade ngadamal opak teh matakan hayo dituduh-tuduh ka abdi piwarang didamelkeun. Nya kapaksa we ku abdi teh didamelkeun bari jeung kamari oge ngadamelna dugikeun ka nyeri cangkeng da babaning kuleuk-leuk da daripada si sampeuna buruk nyaah nyantos we ku abdi teh dipangdamelkeun. Ngadamel teh kos kieu geuningan jiga imah-imahan tapi nu ieu mah rada babari ngemplenana teh pedah beye meureunnan. Entos we dugi ka dieu videona nya pamiarsa da ieu teh ngadamelna leuk-leuk lamun diteruskeun mah meureun lami iraha bawa anggeusna oge.